Ulah poho sia. Like, comment, share and sabrek. Oke. Aduh, pusingnya untuk bebeakan. Baju si barter make make tukeran. Tuh, sukses mah aing jadi YouTuber. Duh, pusingnya. Mana aktor nak carikan itu anak. Kenaon dek belanja di dieu? Iya bu, pusingnya. Baju bebeakan. Ditukar ke es, barter barter. Ih, si ade engke masuk angin. Di imah aya baju arek. Lebih baik memberi daripada diberi. Ih, si ade meni alus pisan prinsipna, ibu jadi terharu. Oh iya dong, Ipan. Terus ade rek kitu bae. Emang di imah ade mau baju deui kitu? Oh, bu, nemen aya mah tuh geus pake ayeuna. Kan hareudang ieu teh make baju mah. Ibu mah baju bae, bukan panas. Ih, pan neng nyaho mama teh gawe. Kamari ge keur ieu nyieun video can dibayar ku si ade. Duh, pusing mah ceritakan dia duanya isinya. Tah memang bener, mah aing can dibayar ku sia. Geus, make es. Iki barter jeung baju tuh aing telanjang. Om, ya kumaha kontenna biar rame. Pusing ya. Pusing kunaon? Bikin konten yang rame. Atau menjadi meureun konten itu doang. Goblok-goblok ge moal rame. Naon atuh? Bikin nyar nu ieu bagus nu rame penontonna. Naonnya? Hih, HP dipencetan doang. Oh, pulsaan ge. Dia laga sia. Pulsa teu kabeli ge. Omah nggak tahu-taunya. Ini mah dipencet juga langsung keluar tombol. Kamera. Ih, atuh mah kamera bisa meresolusi ka sia. Ah, geus nyiaran nu beng manusia lah. Geus siaran tuh nu sejen lah. Ih, atuh mamang atuh berean solusi aing geus aduh riweuh ieu. Udah ieu panas ye. Hese nyari solusi lagi panas ieu mah ye. Kudu keur kayan adem pikiranna tuh lah. Naonnya? Nah, aya aya. Ye, nu geus kieu ye. Anu gegelutan teh ya, gegelutan. Tah naon tah ngaranna tah. Nu video video nyeun video. Oh, action. Iya pinter banget, iya action. Eta, pan, ya, mamang aya tampang kan? Tampang. Bener kayak preman. Nah. Aduh, berarti kita harus nyari satu aktor lagi. Ih, teu kudu nyaran babaturan. Ye, mamang bae sorangan. Dirinya nu ngamerakeun nah, videokeun. Urang bikin urang yuk, jeung naon bae, jeung naon bae. Aneh, degelut jeung ucing. Sorangan. Ai, teu kudu jeung ucing. Jeung kalangkang aing jadi tah, tah kan aya kalangkang tah, tah kalangkang aing tah. Tinggal kitu doang gepakan, sugan viral, viral Ih, yang video. Mama mah nyampe otakna. Teu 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 kudu harus nambah satu orang lagi. Anu da aing eueuh, pan can meunang duit, can meunang duit. Nyari, udah nyari tenang aja kita. Tapi bayar, akalin. Bayar. Mau bayar, teu buat duit. Iya udah, kita cari solusinya biar ada aktor nih. Bisa ya. Ayolah cari. Yuk kemana? Sana. Itu. Mudah-mudahan menang ya. Om, siaran kemana lagi nih? Udah capek nih. Tuh tuh tuh. Terus serem tuh tampang tuh. Nyana lu digebugan daek pasti ge. Tuh gini begitu yo. Ada Oh, oke. nah nih pas nih. Sabar, sabar. Kayaknya mau digebukin. Ayolah. Nah, tuh aing mah sieun. Woi. Naon sia? Tuh, tempalan tuh. Guys, tim daekeun ya, mantap. Ayo. Ajak, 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 ajak. Bang, gua mau ngajak lu syuting ya. Dek, Bung. Tinggal nih sia. Aya duitan eueuh. Hei, Mang. Lawak karebut duit heula, aing teh dibayar di kamari teh kunyana. Kesang kadi-kadi ye, sembak-sembak yo. Bujur-bujur. Dan dibayar, ayo urang usaha heula. Karek menang duit meureun. Oh, menang duit enggak? Iya, usaha dulu. Dek, Bung. Boleh? Nah, Sip. Ayolah. Oke, ayo, ayo Bang. Ayo buruan. Ayo. Usaha. Urang jadikeun Bang. Urang nyieun viralnya. Oh. Oke. Urang cover yuk, anu pernah viral baheula, sugan deh kurang viral deui. Kumaha? Nu kieu, entah apa yang kitu teh teh. Dek mung, sugan deh viral deui, tapi aing ieu rada bingung. Ieu kira-kira aing kena klaim konten editingnya jeung hak cipta. Tapi bodoh lah. Aing mah teh pusing. Amun aing konten sorangan Lieur aing teu nyampe otak aing na. Jadi aing ngajiplak nu batur. Kumaha? Ih, siapa kumaha-kumaha bae. Coba reungit, Mang. Pindah yuk. Ayo pindah yuk. TikTok nyaho TikTok. Kumaha? TikTok. Yuk, si TikTok ya. Tah. Naon? Oh, TikTok anu kieu. Kumaha? Kieu, ah coba tah. Tinggalkan ya. Surup nyasen nyekel anu joget. Kumaha? Ah, geus tinggal pencet doang tah. Tek, tah anu beureum tah. Kayak mulai, kayak musikan. Ayo, sedih itu. Sampai bertanya. Yuk. Pencet, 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 pencet. Ayo nya. Musik. Entah apa. Masih tak? Gini. Bagian yang. Ih, bekecil mah. Kumaha? Masih bloon sia. Eh, kan kan. Gagal aing yeuh, viral. Ayo gerak. Musik. Mak, jajan mak, kayak seblak. Mak, izin. Teu aya acis mah, Neng. Izin mak. Lapar. Belum makan dari kemarin kan. Bu, itu si Pebi hayang jajannya. Mohon, Dek, si Pebi hayang jajan. Ipan bisa ngejajanan Pebi. Asal syaratna. Naon syaratna, Dek? Gampang syaratna. Ibu jeung Pebi jadi aktor urang, Dek Bu. Bener ya, tapi bener si Pebi dijajanin. Oh, bener, Pebi mau ngikat janji. Yang geus satu, mana jajanan jeung si Pebi? Ah, engke tangguhan emang Pebi aya naon? Pebi lapar pan, pengen seblak. Nah tuh tangguhan pengen hotelan seblakna. Lapar, yuk. Apa lu? Minta duit. Minta duit? Oh, minta duit. Duit dari mana gua? Orang kerjaan gua aja nyapu doang. Duit dari mana gua? Ih, kumaha sih? Atuh kan bisa lapar tadi baru duit mah. Emang kagak punya duit. Lu kalau dibilangin emang kagak punya duit. Tuh lu kamera dari mana lo? Iya. Iya itu, dari mana lu? Nyolong lu ya? Yang bilang lu nyolong lagi lu. Malu mak tau gak lu? Kenapa eta ngomong? Emang nang ibu di kandang kotok. Bohong lu. Nyolong tuh ya kamera lu ya. Ora. Puncak banget lu kalau dibilangin lu sama orang tua lu. Tuh mana baju lu? Ini baju kemana ini? Mana baju satu-satunya? Di mana itu baju? Di barter mah jeung es. Eh buset, baju pakai di barter sama es. Mana baju atu-atunya itu lu kan? Mak, ulah kebal atuh mah ulah bacot. Ya tuh mah duit jeung sabar ye. Eh buset, dibilang kagak punya duit gua. Duh, ngomong ke duh, ngomong ke. Kagak ngerti lu dibilangin lu buset deh lu. Lu, lu. Bau nih. Oke, tadi kan udah ya naskah semua udah sama. Pukulnya begini, endang, jangan awas sampai beda nih. Harus keren biar viral. Kalau nggak keren nggak bakal viral. Oke? Oke kan udah tahu kan? Ya udah nih mulai. Dulu, belum. Belum fokus, belum. Kamera aktif. 3, 2, 3. Ayo, buruan. Terus, buruan. Eh, atuh lah gandeng. Ulah gandeng atuh teh kamera sia tanah kadengean tak kamera teh kadengean sungut tah. Atau biar kedengeran. Ih, atuh pacar balalagaan. Ih, ya udah ya, ya udah. Ih, bukan nyaho lah, bengak. Ulangin. Kamera. Capek pun capek. Menang bayaran encan ya. Kamera roll. 1, 2, 3. 喂，我你是当，你是当大脚的，对了，听着了呀。 我姓洪，我人姓洪，我姓人姓洪，我。Wah. Oke, oke, cut, cut, cut. Udah bagus nih, bakal viral langsung. Bu. Ah, sih kerasa rugi di. Oh, udah cut. Ih, kalau banyak-banyak ada yang nonton nih, banyak. Bagus banget tuh. Ampun, ampun neng mah. Kumaha teh berduit. Mayu. Ka warung heulan be lah. Woi, beli. Beli naon? Ih, mana jelema mana? Oh, eta. Beli naon tong? Beli seblak. Si jualan seblak tuh. Pan kabaca tak sia aing jualan seblak, lain jualan kutang. Oh, jualan kutang. Gua aja dari kutang dagang. seblak geura. Rek meuli beras ya seblakna. Hiji bae ulah loba-loba, emang korban sia. Hiji bae. Di duitna tuh. Puguh aing teh gablek duit. Rek meuli seblak tapi teu boga duit. Benga. Pan sia konyol jubrak abri ku aing kabeh sia dagangan sia. Sia aneh. Rek meuli seblak teu boga duit. Oh, emang aing teu boga duit. Tapi aing yang barter, menang teu? Rek barter jeung naon sia? Jeung sendal aing yo, menang teu? Buset, geus kumaha bae jelema. Tapi nyel aing sendal kumaha? Ihi, sendal jore amat. Menang naon pan ieu? Atuh sendal kos kieu dijual ge moal laku pan. Celana ge jore jasa. Kamera bagus tah? Ih, ulah mah. Kunaon emang? Jeung naon? Ima jangan YouTube urang. Si segala YouTube-YouTubean sukses moal. Geus lah ieu bae. Kira. Ieu bae, ieu bae. Ulah atas sendal beta. Ih, sendal ih, ieu bae. Sendal beta. Sendal mah mau atuh mau kabeli naon aing? Cukup berharga ima jeung YouTube urang. Ah, geus mau iya YouTube mah heh. Weh, lepasin ya. Eh. Amat ieu budak leutik-leutik ge. Barter mah sia ya. Barter mah, namun teu barter acak-acak kudu dagangan sia. Apa tuh sampura galak jasa leutik-leutik ge. Oh, gitu jadi tukang dagang mah. Eh, geus ka ditu lah. Kepada orang tua yang lebih gede. Heeh. Jeung naon atuh aing sendal leutik jasa. Kaji lah lumayan jeung curut tah biakana. Neng lila teuing ih ngawadung. Nih, lama banget. Tah si Ade. Ibu ya, sebelahna. Panggil si Pebi. Oh nya. Panggil si Pebi. Iya. Makasih ya, Tan. Iya. Terus kumaha? Jadi kan syutingnya harus tepati janji, oke? Oke, siap Dek. Engke kedeung nya si Pebi dahar heula tuh. Ih, kunaon kedang ge, lanjut terus. Geus atuh hayu ka mana? Tempatnya di mana, Dek? Itu situ sebelumnya ya. Nih, ibu di sini. Sama Pebi. Terus nanti ibu ngomel-ngomelin Pebi karena ibu Pebi hamil. Hamil. Emang si Pebi kunaon hamilna? Eta gara-gara kaloban makan seblak dia hamil. Karena ibu ngomel-ngomel ke Pebi be, marah-marah. Ya. Ya, difokusin dulu muka-mukanya. Tuh, mulai. Kamera, aduh. Action! Pebi, kamu hamil ya gara-gara seblak? Tidak, Ibu. Bohong kamu. Serius, enggak. Cat, cat, cat. Gimana sih lu? Capek-capek gua nih bungkus-bungkusin lu. Lu nya malah ketawa-ketawa, gak bener. Eh, sekali lagi. Harus bener dong. Supaya kita sukses. Aduh, gimana sih? Ulangi lagi ya. Heeh, hampura tuh deh, pan ibu mah teu tiasa. Ayo cepet. Duh, capek gua nih, aduh. Ayo cepet. Kamera, 1, 2, 3, action! Pebi, kamu hamil ya makan seblak mulu? Enggak, Ibu. Bohong kamu pasti. Enggak, Ibu. Serius. Itu seblaknya kenapa dimakan mulu? Kan lapar. Cut, cut, cut. Kenapa sih kamu ketawa melulu? Ih, bah, kita harus keren. Isu gimana mau sukses tuh? Ayo cepet supaya keren. Ih, hampura tuh deh, pan ibu mah teu tiasa. Ajarkan atuh kumaha lalauna. Nih, ini jalannya nih. Tuh, tahu. Nih. Pebi, kenapa kamu hamil? Siapa yang kamu ngambilin? Tuh, gitu tuh cara syutingnya. Ekspresinya harus begitu, jangan begitu. Gini caranya nih. Pebi, kenapa kamu hamil? Begitu caranya, oke? Buset, keren banget ya. Buset, siapa dulu yang kamerain? 2 hari ge viral ini mah. Gitu tuh. Ya, oke. Eta ada aing jeung main bicara kanan sih jeung Ipan. Sampai lah. Bukan. Wah, Ipan. Naon kakak ipar? Om, maju. Ih, sia nu mar sia nu dicarekan mah nya aing. Ih, Maju. Ah, aing mah abang-abangnya aktor. Eh, kunaon sia nyarekan mana si siapa? Budak leutik. Aing syutingnya. Eh, ganggu bae. Bek, bek, bek. Geus. Eh, wani-wanian sia. Aing geus syutingnya ulah ganggu bae. Ih, Nak, dibayar enggak punya nak? Iya, dibere seblak hiji jeung si Pebi. Ih, mau-mauan nih sama anak kecil dibohongin. Nyaho daek-daekan. Ih. Mendingan sama aku aja, udah mau terkenal, udah mau viral. Oh, yo, tuh. Jualan viral. Emang siapa sarua nyieun eta naon si video? Heeh, Mak, siapa juga nyian. Udah sekalian tuh ajakin Feby, ayo bikin. Geus atuh Beb, duluan jeung si Kasapa Beb. Ayo jangan mau nih dibohongin boncel. Jangan ngajak-ngajak lagi lu kalau nggak dibayar. Oh. Yang enggak lu. Bayar atuh, bayar batur. Berapa action? Rezeki bebeakan sendal dibarter, baju dibarter, atur kelabur. Siap. Aduh, boga aktor hiji-hijina ribut duit bae. Apalagi anak minta jajan bae aduh. Menambah dicari kanan di kakak ipar. Aduh kumaha tuh aing yeuh. Kunaon, Dek? Kade kade kade. Kemana? Rek nagih duit ka ade kan kamari can dibere duit. Aduh, kesemen tadi tiba bae kita main jajanan deh, Pebi. Duh, masa aing kudu barter kolor aing sih ya? Aduh, mana geus bebeakan tuh. Sendal ge eueuh. Kumaha deui, Dek? Pan nu gawe mah kudu menang duit. Ibu butuh ya, mana tuh gerak. Geus moal beres ya, geus moal bisa sukses ya. Kita tuh balik balik balik. Pecat ku aing sia. Geus kene tuh balik balik. Balik, dijakan ku aing. Gerak. Galak pisan si ade mah yang geus atuh ibu pamit ya. Ayo gerak, balik. Ampun aing mah jadi aku. Sukses mutan, minta duit wae. Ampun aing mah. Geus mendingan pecat ping. Aduh, pusing mah. Mana paling can anggeus. Aktor dipecat. Aktor eta mah minta duitan mah. Tuh, kudu nyangan aktor anu mata duitan ieu mah. Pusing. Nah, kemana ya aktor untuk bisa diajakan tiga PKG 3D 3D. Woi, Neng. Naon? Kade kade kade. Wah, bahan ya. Dek nasi nganggur-akan aing. Diajakan syuting, dek bungsa. Rek diajakan syuting naon? Beranak dalam kubur. Ih, serem amat judulnya tong. Entah bercanda, atas mental doang. Namun saya berani, berarti saya hebat. Ih, sebelan amat ih budak leutik. Dek bungsa, tapi ya syaratna. Ulah minta duit bae nya. Minta duit pecat ping langsung. Tuh dicoba heula ku aing. Ih, perlu coba-coba tuh, kudu serius. Mau aing coba-coba mah. Kudu serius. Main barang-barang coba-coba. Heula tuh tong ayo, ndek di mana syutingna? Itu, jangan tempat nu bagus. Ayo tuh. Aduh. Woi, tolongan atuh, kampret sia. Woi, tolongannya. Iya, ini bisa turun. Kedengaran. Ih, aing mah. Yuk. Yuk. Pokoknya mah saya kudu ikuti aing ya. Temen aing juga AA bebe. Terus itu soalnya ini mah palemna palem termahal di dunia, oke? Tolong. Cicing sia cicing. Ih, aing mah kedeung. Ih, cicing. Ih, cicing. Ya, bagus banget ini. Wah, mana? Langsung viral ini mah. Mana coba lihat hasilnya? Buset nih, liatin. Ntar dulu. Bagus banget kan? Buset, besok viral ini mah. Ayo edit. Si bakal dibully sih ya, manusia dibully. Ih, itu bakal. Ai, Iya mah bakal viral. ih, emak sorangan dia teh dosa sih ya. Ih. Itu. Emak sorangan di langkug-langkug. Ih, Iya. Bisa daek emang buka adi deui. Sia. Ih, dosa Ih, kok adi sih? Kan gak ada bapaknya. Lagian kan ini mah bukan asli, mainan doang. Tadi juga lu naikin angin, bukan naikin emak gua. Eh, sih bener yakin eta. Netizen mah nyarekan eta sia. Eta adegan-adegan bahaya tentang porno. Ente, ente. Udah pokoknya be viral, dapat duit mau dapat duit nggak? Atuh duit aing hayang nomor hiji, tapi aing embung dicarekan netizen, aing mah Yang embung. cicing, Ngiluan cicing, aing mah netizen mah garalak sia. Cicing, enggeus. Nu penting mah duit. Di dunia iya duit yang nu penting. Geus. Iya bener Neng, moal teu nanaon gitu. Itu bisa diomongkeun ku batur Oh, ih, kumaha. bener Itu tuh serahkan. Wah, ini sutradara hebat di dunia, nggak bakal ada yang ngomong. Atuh emak teh Kalau yang isi. ngomong diinjek, tenang aja udah diam. Oke, isineun. Heeh Neng, makan isin ke diomongkeun ku batur, apalagi tetangga. Omonganna pedes-pedes pisan. Nah, tuh siapa? Ih, benernya videona tuh tega jasia Pak, ibu sorangan ge. Ih, Lah, cicing. Nih, kalau emak kan udah nggak kerja, udah dipecat sama Irfan. Terus kita makan dari mana kalau nggak buat yang viral? Gimana coba? Bodoh kajian nyana asal dek tanggung jawabna ti netizennya. Udah be, nggak bakal kelihatan. Tadi kan cuma bohongan, mainan doang. Dia juga naikin angin, bukan naikin emak. Benar. Viral pokokna mah. Woi. Nggak tahu sia. Nyaho. Jago kalian tanya bae. Oke. Nah, kalau ka mana nya? Kumaha carana ieu aing ye? Mau bikin video atuh ieu mah. Tuh, kamu sorangan mah atau terasa tuh kudu aya timpalna. Soalnya orang nyaran tuh. Ayo nah. Eh, kebenaran aja lo. Lo di kamar lo. Ka mana? Si Pugan nanya ke sia, sia di kemana? Mana nanya balik di jejakan ku sia. Kumaha? Biar ngomong sama lo. Lo, aing butuh aktor ya hiji deui. Sadik, Bung. Oke. Nah, mantep ya, sip. Ya orang nangan lokasi. Ayo tuh berangkat. Woi, cok, cika dia. Dia. Wah, dia, dia, pemandangannya Berlin, kajen. Keren ya pemandangannya yo, terus di TV-TV. Ya, ayo atur posisinya. Ya, jadi dia. Halo, dia, dia. Ah, tuh, kerjaan, kerjaan. Ah, tuh. Dang, aing jagoan. Kan produser mau kudu nyantai. Tuh, saya bisa nyanyi tuh. Emang bisa? Nyanyi tuh, wewe. Supaya baper. Guys, aing percaya ke saya, saya bisa nyanyi. Oke, mulai ya. Kamera roll action. Aku bisa membuatmu jatuh cinta kepadaku meski kau tak cinta kepadaku. Beri sedikit waktu biar cinta datang kepadaku. Geus lah. Wih, lo keren sih lo. Buh, viral mah bakal sukses ya lo. Langsung upload aing mah. Auto upload. Oke. Satu ayo orang balik, orang upload, orang tangan kelurahan. Ayo. Nu aya wipian. Wah, keren nih. Kalau udah ngupload film-film yang berbau-bau seksi, anjay, keren. Nah, emang teh nanaon kan mah di sih diomongkeun ku batur. Sieun aing mah. Ih, Ih, nggak ada tahu-taunya biar viral, besok juga viral ini mah. Tanggung jawab kalah. Iya nih, kalau udah dimonet kita dapat duit, mau duit nggak? Mau duit mau. Ya udah, Tapi tanggung jawab bayarannya. Udah nih yang nonton udah satu, udah yang nonton udah satu, liatin deh. Yang nonton udah. Subrek nih sabaraha? Subrek, subrek. Nol masih ya, belum ada yang subrek. Aku masih ya sih. Subrekna nol mah nya aing nonton. Ih, ini mah tandanya mau viral. Katanya juga kata YouTube-nya kalau nggak ada subscribe-nya terus yang nonton satu tandanya mau viral. Menang duitnya iraha Neng. Sabar atuh Mak, ieu mah nungguan dimonetisasi. Monetisasi teh naon sih Neng? Monetisasi itu misalnya endok dikereman, buyar, itu namanya monetisasi. Ih, Berarti orang kudu ngerem heula tuh. Naon weng? Tangerem heula. Ameng kotok. Ih, hayang amat aing. Ih, aing jadi jelema ge ribet, mah jadi kotok aing. Malah moal meunang hakaneun. Lah, ulah bacot, ayo lah balik. Nungguan di monetisasi. Ayo. Aing sieun, sieun eta sieun. Sekali lagi sih. Geus hujan, geus hujan, geus hujan. Tuh, tuh, ayo. Aduh. Pusing Gusti, astagfirullahaladzim. Gagal aduh. Akun aing jadi monetisasi, di banned deui. Ieu imah aing eueuh gara-gara nyokotan ngajiplak akun batur, video batur. Bebeakan saking aing eueuh, kop aing eueuh digadekeun. Koko aing eueuh, tinggal HP dong hiji-hijina. Aduh. Kumaha Gusti, ieu tolongan abdi. Mungkin dia cobaan bagi aing meureun gara-gara ngajiplakan video batur bae. Aing henteu ieu teu kreatif. Ampun Gusti. Neng geus dimonetisasi can. Berapa lama teh tuh? Sabar atuh. Nu nonton ge karak dua. Ih, gedeng-gedeng aya laporan ya. Naon deui, naon deui sih? Akun Anda telah dibannet dikarenakan mengandung konten pornografi dan kekerasan. Bendot. Wani-wanian amat nyokot akun YouTube sia. Dicekal nyo aing mah bendot urang bogo. Urang bogo bendot. Hayu tuh sampeurkeun, tadi tuh ka bogo hayu. Hayu cuk urang cokot deui akun hayu. Ih, Mamang. Iya mah akunna hangus, lain di itu, lain dicokot, hangus bagaikan koran dibakar dengan api jadinya hangus. Lah, teu nyaho aing teu nyaho omongan sia sapa teu nyaho. Lah, tuh Kumaha tetanya tah. sih, Mang? Tetanya tah tah kan nu di tukang tah. Aing ge hangus mah ieu teh ya. Mun urang tos lompatan. Ih, geus lah sia cicing. Ulah loba omong. Aing keur pusing ya dibendet ka ku YouTube ah. Kesel aing geus geus geus. Salah sia. Nah, sia sok nyieun film pornografi segala anu teu ngarti-ngarti. Ih, Pan aing geus disalahkeun. Pan aing ge pusing. Ih. atuh sia eta nu Aing ge sutradarana, produser. Aing ge hayang tenar, hayang dapet duit. Ya tuh kudu aing bayar, emang bayar. Teu menang duit atuh. Atuh henteu atuh, Mak. Ih, atuh kena akunna hangus. Batu yo. Ah, aing mah capek-capek syuting, capek-capek syuting aing mah. Nginum ge henteu sampai sapoe. Eh, dibayar henteu. Satu lah gandeng. Aing mah yang jadi eta ge terkenal, jadi terkenal gagal, jadi terkenal gagal. Apa nyeun videona sok fotografi fotografi bae di bejana teu ngarti, teu baheula teu ngarti. Geus lah ulah gandeng pusing aing. Aing mah yang terkenal aing terkenal. Jauh. Lain. Aing lah. Mau jadi YouTube aing lah. Mau TV aing video. Ih. Ini Irfan yuk. Ih, aktor aing si Calo, padahal kan nasi. Viral di belakang. Eh, cet cet cet. Cari Oi. ke aktor aing. Ke dia, ke dia, ke dia. Ke dia. Gabung, Naon gabung. sia? Aing keur pusing ya. Akun aing dibenet gara-gara ieu aing ngajiplak video batur. Jadi pan sarua tah, nya ge dibendet tah. Gara-gara nyieun film eta mah fotografi fotografi tah nyana tah, gara-gara nyana tah. Atuh kumaha dek dibenet atuh anjing geus palema palem kos kitu mah. Ah heueuh. Esa tuh di bejana. Emang ti isuk datang ti isuk. Cai bere nginum ge henteu. Tetonggengan tetonggengan tah titah nyana tah. Hasil mah henteu. Geus lah geus aya nama yo. Aing teh yang Irfan tuh. Video Irfan sudah TV tah aktorna tah. Kosa si RT teh calo tah. Ah iya iya mah. Ayo, RT calo. Ah iya viral dia. Eta saya tahu eta ta. Eta nyaho di Geulis, diri jahat ta. Eta film film eta. Uma, coba kemarin kita Oh nyanyi-nyanyi kitu. Emak sama Irfan aja. Atuh pan neng neta ulah emak jeung si Irfan. Aduh. Padahal emak geus daek dinaonkeun bae ge ku si Irfan. Wih, daek dinonton bae. Kumaha mang rek atuh nonton bae ge. Daek. Ya, daek ya. Kurang bae. Ya. Ngareres ya. Saya ngeros gitu konten ngeros bae. Ah, udah lah. Udah. Yo, terus yang bebeakan yo. Lu tuh otak pada Lu yang ngosong, yang bikin konten nggak beres. Ini nyalon geus merah HP ka Ipan minjem meureun HP. Nuhun Oh. Iya ngosong. Ya. Weh, Irfan. Naon sih, Mang? Pan, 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 batur siapan. Pan, batur siapannya. Batur siapa? Naik naon? Pan, batur siapan ya, selamat ya. Selamat, selamat. Sia jeung Pebi. Iya Weh, aing batur siapa? Batur nyana mah aing, aing ti leutik. Nyana leutik keneh ti oroknya aing nyaho, aing suka aing suka nyana aing bareng lahir lagi bareng nyaho. Aing geus. Naon sih maksudna ieu? Naon sih maksudna? Ayo naon? Geus di dieu, sebenarnya aing geus. Ih, mau Terus nggak kita sama aing, adik sia. sama Pebi mau nggak? Ulah ulah teh Sama adik bohong. gua. Jelema geus ngahina sia. Oh, set set set. Berhenti. Ya ayo naon sih sebenarnya? Ih, iya, Aing aing. Itu ngapain aku diperbuatin? Pok ya, kan bakat aing ya, ya jadi sukses. Ya gara aing ya, udah teu ngarti. Atuh kan ku aing jangan ngupload lah. Lu lagu apa emang? Eh, anak gua lama-lama jadi tempe geblek deh. Woi, aing Bareng, aing bareng. Cicik, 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 cicik. Ih, ampun. Gedeng aing geus ya. Pok ya. Anak empok asup TV viral. Eh, buset anak gua. Iya lah, aktornya emak gua. Ngaku ngaku sia, bakat ulang pok, ulang beda ngupload. Eh, itu juga ngaku-ngaku. Ini maksudnya apa sih? Gua kagak ngerti nih. Batur aing saudara bareng batur aing. Cicing, cicing, cicing sama bae. Eh, cicing. Jadi kieu po ya. Anak empopan jadi YouTuber. Ngupload video. Eta videona viral. Tah, aktorna ini dua ye. Heeh, ya viral. Ya viral ge gara-gara urang. Penyapa teu ngerti ngupload segala macam ngaku urang banyak. Ini mah aktor Jadi kieu po. Dengekeun po, dengekeun. Ieu pertama yang hina po. Disebut aktor boprok ku ieu. Tah, Aktor edan tah ku eta. Ayo urang mah ngedukung. Udah. Lu mau kudu bersyukur anak gua nih udah jadi terkenal sekarang. Mendingan sekarang rayain dah. Gua mau bikin nasi kuning. Udah lu gotong-gotong anak gua, gotong anak gua, gotong. Anak gua. Selamat siang pemirsa. Berita viral hari ini. Video yang dibuat Irfan Lontong sudah menyebar di seluruh negara Indonesia. Saya yakin gak lama orang ini bakal jadi miliarder. Sekian berita hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.